Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman hudiya ilal Islam wa kana aisyuhu kapapan wa qana'an. Bapak Ibu yang saya hormati, para akatul dosen dan para pengajar asatid dan asatidah, wakil rektor yang saya hormati, alhamdulillah saya sebetulnya berat berbicara di Unisba. Karena apa? Kenapa para mubaligh mengundang ustadz? Karena di sini juga sudah pagelek ustadz mabunya. Tapi ini mungkin hanya sebagai sharing saja. Kalau saya ngaji berat begitu kan, karena di sini banyak orang-orang ahli ilmu, tetapi bapak-bapak, ibu-ibu tidak perlu khawatir, karena saya tidak akan mendahului keilmuan yang sudah dipelajari. Malahan bapak ibu, anak saya juga kebetulan belajar di Unisba, ya. Nomor 3 anak saya di jurusan komunikasi dakwah, alhamdulillah. Dan sudah terlihat ada perkembangan. Minimal anak saya lulusan Unisba minimal bisa nyarita hareupeun jelema sakitu we. Anu hese mah eta, Bu. Sabab anu paling hese mah, Bu, lain mamatahan jelema, Pak. Nu paling hese mah ngadengikeun lamun jelema keur mamatahan. Ta eta nu hese. Kalau orang nasehatin gampang. Tapi kalau orang dengar nasihat orang itu enggak gampang gitu. Kenapa, Mbak, ibu-ibu lebih banyak ketika ngaji dibandingkan dengan bapak-bapak? Udah ada di Qur'annya. Tidak perlu khawatir. Mata pengajian di mana pagelek awewe we. Walaupun secara fitrah laki-laki itu senang kepada perempuan, tapi ari pagelek kieu mah lieur, Pak. Ya. Tapi ibu-ibu, bapak-bapak, kenapa, Bu? Karena satu di antaranya Quran sudah menyebutkan, perempuan ini lebih kuat pendengarannya dibandingkan dengan laki-laki. Sedangkan ngaji itu kan pakai telinga. Sebelum masuk aqidah itu kan itu harus atau telinga dulu. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absor wal aqidah. Engke walau moal waka kana hate. Hate mah engke terakhir. Cinta itu tumbuh karena apa dulu? Karena melihat dulu. Tepugu-pugu jolbogo we nya. Kenapa? Karena harus ada dulu, lewat visualisasi dulu, atau lewat apa? Samunnya dulu. Ini auditorial perempuan itu lebih hebat. Maka Imam Ibnu Katsir mengatakan 45.000 lebih kekuatan pendengaran perempuan dibandingkan dengan laki-laki. Matak ibu-ibu mah Pak sagala kadenge pokokna mah. Ibu-ibu mah sagala kadenge. Matak lamun tatangga meuli TV-na can tepi geus kadenge beritana mah. Itulah hebatnya ibu-ibu. Kenapa? Karena Allah dikasih kekuatan itu. Dan ngaji, mendengar nasihat itu adanya di sini. Di sini dulu ini, auditorial dulu, audionya harus kuat dulu. Dan ini ada di ibu-ibu. Makanya Bu, bapak-bapak, alhamdulillah, segini juga udah huyuhan. Karena emang berat Pak untuk mendengar. Dengar orang itu nggak mudah gitu kan. Makanya Allah kasih buat laki-laki Jumatan saminggu sakali tah. Nah haja eta teh. Naon sababna da ibu-ibu mah pangajian sadinten tiasa 3 kali. Asli, beres di dieu ngaji deui engke siang. Nya engke sore aya ngaji deui, nepikeun ka tara papangi jeung salaki. Ngaji we haben. Ya. Nepikeun ka bingung salakina teh nu ngaliwet anu masak anu sagala Pak. Sampai ibu-ibu itu mau ngaji saja nyuruh suami. Iya, mau ngaji saja nyuruh suami. Pak, mamah rek ngajinya kade popoyan. Ya. Kayak lamun popoyan terus diturun-turunkeun bisi aya waktu pangalicinkeun keur enjing ngaos. Beres geus ngalicin teh Bu, olah Muhammad tanya, mamah bisi engke lapar pangnyangukeun. Coba Pak, ibu-ibu marek ngaji wae nyiksa heula salaki. Tapi itulah kekuatannya. Tapi kalau bapak-bapak wa ja'ala lakumus sam'a wal absor mulai ka dieu. Karena apa? Karena ngaji pakai ini, bukan pakai ini. Mata lalajo lobana lalaki. So. Dan Allah kasih di Quran. Kenapa? Karena laki-laki itu baca.
Jadi bu tong suudon kala laki teh mata kalau muntara idit ka pangajian eta teh maca buku sakitu we eta ge anu osok. Dan utara mah anger we belet ya. Kenapa? Karena di sini. Makanya kekuatannya begitu. Jadi ada waja'ala lakumus sam'a itu untuk perempuan lebih dominan, kemudian absornya di laki-laki dominan dan nanti baru masuk wal afidah lebet ka dieu. Sok ibu kapungkur, bogoh jeung bapak kan ningali heula beungeut. Bapak juga lihat dulu wajah. Oh ya cantik. Lalu setelah di wajahnya kelihatan sorana dengekeun. Naon sababna? Karena nanti suaranya takutnya dia cantik ternyata sorana ngagerem. Dan itu akan berefek. Mulai ketika dia asli betul-betul mulai ada rasa al-mahabbah. Begitu. Kenapa? Al-mahabbah muncul karena nanti akan melahirkan ketaatan. Kalau orang sudah taat, maka dia akan bahagia. Begitu. Itulah Pak pengajian. Pengajian itu diawali dari al-mahabbah dulu. Nanti kalaupun dia sudah mahabbah, tidak akan melihat siapa yang ngisi karena dia akan taat. Bukankah dengan cinta orang akan taat? Tinggal Bu, dina laguna aya Pak. Dordar gelap. Pokona mah diudag sabab naon? Sabab cinta. Ku cinta mah diudag na naon ge Pak. Ibu dari sini jauh ada yang dari mana datang kade karena sudah ada rasa cinta. Kalau sudah tidak ada rasa cinta maka tidak akan menimbulkan ketaatan. Kalau sudah taat biasanya dia akan bahagia. Kata Allah kalau orang sudah bahagia la'allakum tattaqun. Itulah kunci dari sebuah ketakwaan. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini mungkin prolog dari saya. Mudah-mudahan sedikitnya tidak mengurangi keilmuan yang ada di bapak-bapak dan ibu-ibu. Kemudian yang selanjutnya, saya juga ini Bu lagi belajar. Nu disebut muslim kuaten kumaha gitu kan ya. Kenapa? Karena kemarin Pak ada pasien, dia udah lumpuh 13 tahun. Tapi dia senang sedekah. Setiap hari dia harus ada yang melayat. Dan orang yang melayatnya itu dikasih uang. Dia kasih sedekah. Setiap orang yang melayat dikasih uang 50 sampai 100 ribu. Tinggal Pak kusim guring teka harti ieu jelema. Lumpuh Bu, tapi dia tiap hari menunggu orang yang datang. Kalau ada yang melayat dikasih uang. Kan urang mati balik mun gering ngadagoan dibere. Ari ieu mah sanes nu ngalayat di pasihan. Dugikeun ka aya tukang beca manehna mah tara ngabeca ngalayat deui nu ngalpoe. Naon sababna? Karena sekali ngalayat 50 ka 100 ribu daripada ngabeca capek mending ngalayan Pak Haji we cenah Bu. Dan ternyata saya membaca bukan sakit dan sedang tidak sakit orang itu kuat. Karena faktornya bukan itu. Walaupun punya penyakit, kalau sehat bagus. Tidak ada masalah. Loba penyakit mah cantang tu sehat Pak. Justru kamari teh nu ngajarungkeun teh nu teu baroga penyakit. Sok ku ibu kamari. 3 bulan yang lalu. Ya, 3 bulan ke belakang. Eta nu maraot Pak ngajarungkeun kamari. Anu teu dama ngajarungkeun, ayeuna jararempling. Cing kamararana. Dugikeun ka supir ameulan nyarios kieu. Pak Ustad karson ayeuna eueuh nu maraot kitu kira. Cenah di kamari cenah loba nu maot ari ayeuna cenah asa kararasa cenah eueuh nu maot cenah. Asing teh kumaha tuh? Mun cenah biasa ngajajabkeun 3 4 cenah. Ayeuna mah asa jararempling cenah teh Pak. Oh gitu. Tungtungna abdi teh cenah ngobrol we jeung ambulan gitu. Kenapa? Karena teori yang berbeda antara saintifik dengan logika manusia itu berbeda dengan konsep ilahiyah. Konsep ilahiyah sudah seperti itu. Orang yang punya penyakit belum tentu sakit. Jadi jangan khawatir, seorang muslim yang kuat tidak perlu dipengaruhi oleh penyakit. Saya selama 2 tahun ini bikin sebuah sanes riset mah gaya teuing. Nya, riset mah gaya teuing. Kitu we lah, kitu kurah koreh Pak bahasa Sundana mah. Di korehan kaparnak hadisna.
Saya ambil contoh, kata Rasulullah, orang akan dicabut rasanya apabila dua. Satu, apabila dia ada penyakit. Yang kedua, apabila dia wareg tenaun, dia kenyang. Kalau orang sudah kekenyangan, itu rasanya dicabut oleh Allah. Jadi lamun eueuh rasa lain covid eta teh. Nah, jol gegepegan hari ibu jol teu aya rasa, alah sia covid, alah sia corona. Belum tentu, kata Nabi itu ternyata rasa dicabut dua. Satu, apabila dia ada penyakit. Orang kalau sakit Pak, rasa hilang Bu. Salesma wae rasa ical, salesma wae penciuman itu hilang itu. Karena kemarin kita luar biasa dibombardir. Punten Ustadznya, ku kamari muslim hampir kurang-kurangnya kalau tidak ada iman roboh semua itu. Hampir itu. Gambarannya di mana? Masjid areun sakitu we. Itu kan itu luar biasa Bu, membombardirnya luar biasa. Pengajian di mana-mana berhenti. Artinya apa? Kita dituntut di sini. Jadi kalem Bu. Lamun tos teu aya rasa jeung penciuman, tenang we ayeuna mah. Da aya hadisna. Cek Nabi eta teh jalmi teh teu damang sakitu. Nu kadua wareg. Orang kalau kekenyangan rasanya hilang begitu aja. Coba Bapak Ibu, makanan banyak di sini. Lalu kemudian kita udah kenyang. Walaupun makanan itu enak, tapi kalau rasa atau kalau sudah kenyang, maka dia tidak akan ada rasa. Mata kalem ayeuna mah. Tong wa kadisuwe. Nya. Tak sim kuring mah kieu we Bu, pun bojo teh aya rasa tilu dinten. Sok rek disuwe brek di ka rumah makan. Cana ka rumah makan. Pesan sop kaki, sate marangi, nila bakar. Ngalimed we. Cing teh ari kamari di imah eueuh rasaan duka cenapa di dieu mah jadi sagala karasa kitu. Atuh ieu teh naon cing puguh atuh ieu teh corona laon cing teh. Nya duka cenah jadi sagala karasa cenah kitu. Apa? Cana ka bumi deui Bu, ngagoreng tahu jeung kangkung eueuh rasaan deui ka. Ieu mah cing teh. Ieu malah asli cing teh. Ya. Jadi kata mulai kuat Bu. Saya mulai kuat. Jujur Pak, setelah ada hadis itu mulai kuat. Jadi ayeuna mah regreg gue. Lamun teh aya rasa teh regreg gue. Boating aya naon di jero-jero urang. Apa atau mungkin saja ada penyakit apa, kita udah enak. Yang kedua, kalau tidak ada rasa saya jadi enak. Jadi kuat sekarang apa? Oh, mungkin saya kelebihan makan. Karena rasa sudah hilang. Itu kedua. Itu yang pertama. Yang kedua, hadis qudsi riwayat Imam Al-Bukhari. Ciri Allah menyembuhkan orang sakit itu dua. Satu, dicabut penyakitnya, ataupun yang pertama dia disehatkan kembali. Yang kedua adalah orang itu dimatikan. Watawaffahu. Ketika diwafatkan, itu Allah cara menyehatkan kembali. Cara Allah menyembuhkan orang itu yang sakit. Jadi kalau ada orang yang sakit lalu meninggal, eta teh cager. Panyakitna teh cager eta teh Pak. Matak ibu lamun aya nu ngantunkeun teu kudu sieun, da panyakitna ge ceuk Nabi damang eta teh. Matak anu tos maot mah moal mikiran panyakit sakitu we. Coba aya nu maot mikiran keneh panyakit. Moal engke puncakna di mana? Hadis Bukhari, fakullun mayadkhulul jannah bisiha. Orang yang masuk surga itu semuanya sehat. Walaupun dia meninggal membawa penyakit. Sehat eta teh. Da jalmi muslim Bu ti dunya jeung ka akhirat ge terus kuat eta teh moal aya perubahan. Kabayang Pak lamun di surga ibu ka surga terus asam urat. So, makanya di surga diabetes, di surga asam urat, di surga kolesterol moal aya, di surga mah jararagjag sadayana. Kenapa? Karena oleh Allah sudah diberikan ketentuan. Ini Pak. Jadi kesimpulannya, agar orang itu kuat, yang pertama kapabil mar'i kadiban an yuhaddisa fi kulli ma sami'a. Input yang masuk ke memori kita harus yang positif. Kalau selalu negatif, maka dia akan lemah. Tong disingsieunan wae muslim teh ngarah kuat. Ari haben disingsieunan mah atunya ngalaleper Bu. Ya. Kade ya ayeuna bahaya naik deui rempeak dia gitu. Ya. Sampai ada masjid ditulisan yang batuk tidak boleh masuk masjid. Aya aki-aki kadenya rek salat maca eta jol batuk.
Balik deui we ngaleos. Ari bapak na uih deui, da abis na maca eta batuk. Panti mah teh teu batuk nya maca eta jadi batuk cenah. Ini gimana mau kuat gimana Bu? Ya gimana? Kenapa? Karena yang pertama adalah apa? Pikul lima samia. Apa yang terdengar inputnya harus positif. Entong di sini-sinan wae atuh. Ade-ade ya. Nanti harus ini ya karena ini masih bahaya. Sumanget diajar leungit Bu. Leungit. Aslina. Saya juga punya anak kuliah dan pesantren. Leungit we. Kenapa? Karena terus disingsieunan. Awas Pak, orang muslim itu harus kuat. Tetapi kata Nabi, kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa fi kulli masami'a. Wayahna ulah loba dedengean anu negatif. Ngarah kuat. Ya. Da barudak SD, TK, daring teh sakola Bu. Daring teh sakola hungkul, da jajan mah anggar tatap muka. Geura sok dararing sakolanya. Dararing sakola ari jajan cilok geura tatap muka. Ade udah ya kan lagi daring, jajannya daring. Oh enggak bisa, harus ketemu dengan tukang ciloknya. Geura Pak jeung tukang cilok papanggih jeung guru teu papanggih. Ya. Jadi maksud saya adalah apa? Ibu bapak terus motivasi. Insyaallah kalau umat Islam diberikan kabar gembira, fabasyarahu bin nafs kata Nabi, maka dia akan kuat, qawi, dia akan menemukan kekuatan. Poin yang pertama, jangan selalu diberikan input yang negatif agar anak-anak kita dan muslim kita kuat. Tong disingsieunan wae. Tos ya. Saurna ayeuna virus beuki ganas. Keun bae beuki ganes mah asa ulah beuki sebelah we lah. Pak, dah atuh da kumaha atuh pada moal beres-beres atuh Bu. Betul, saya ngomong enggak apa-apa, saya juga enggak apa-apa. Kenapa? Karena saya Ustaz kades ulahnya enggak apa-apa. Kenapa? Karena kita harus kuat loh. Ini mau Idul Fitri loh, Pak. Mau saum nih. Rek puasa kudu karua teh. Tapi lamun disingseun deui ngalaper deui, Pak. Aslina bisa eureun deui tarawih. Tuh. Ya, makanya kasih tuh. Kenapa? Udah. Kata Rasul dalam hadis dikatakan Tibun Nabawi Ibnu Sina mengatakan, ma anzalallahu da wala anzalahu dawa. Kalau Allah turunkan penyakit moal dicabut penyakitna. Tapi lamun Allah nurunkeun penyakit ku Allah disiapkeun obarna sakitu we. Ayeuna mah urang ngantosan ubar sakitu we. Ya. Pak barusan dengar ya di CNN ada ketua IKAGI mengatakan bahwa ternyata vaksin booster 3 kali tidak akan berpengaruh dengan virus yang baru. Nah itu kalau nggak salah itu di mana di apa di berita katanya. Jadi harus 4 kali disuntik. Jadi mengusulkan untuk 4 kali disuntik. Tuh alhamdulillahnya Bu. Urang disaruntikan hebat. Ngarah sok ngarah jararagjang. Ngarah paranyang umur. Ya saurna lamun divaksin paranyang umur. Ya, kita berharap. Maka saya bertanya. Saya ditanya, "Ustaz, divaksin buat apa?" Ibadah. Ibadah ke Allah. Mudah-mudahan ini ikhtiar saja, Bu. Ibadah kepada Allah, ya. Bukan niat apa-apa. Dan saya menganjurkan kalau ini ibu bapak ataupun ibadah aja. Tidak perlu ada pikiran apa-apa. Masalah ponok jeung panjang urusan Allah umur mah. Nya. Lain urusan urang eta mah. Rek panjang rek ponok teu naon. Yang penting kita beribadah kepada Allah. Itu kuncinya. Jadi kahiji naon Pak? Punten da kudu didugikeun nya. Nu kahiji jangan terlalu banyak menerima input yang negatif supaya kita kuat. Supaya kita kuat. Kasih informasi. Insyaallah 2022 kita akan normal. Indonesia akan lebih maju. Indonesia akan lebih atau sehat. Itu enak. Si jalmi teh Pak sarumanget. Wah, langsung burial kala luarnya. So, begitu. Awas, ini bahaya. Rasul hebat sebagai motivator. Ketika pada saat itu ada wabah, beliau mengatakan Allah yang menurunkan penyakit dan Allah pun yang menyembuhkan penyakit itu. Itu yang pertama. Ya, saya memberikan sebuah apresiasi. Mudah-mudahan seluruh dimanapun kembali dibuka dan
dosen juga mahasiswa-mahasiswinya sehat-sehat. Itu yang paling pokok. Mudah-mudahan Bu, jujur karena ini yang paling berat. Bagi saya adalah bukan penyakit yang paling berat, tapi akhlak budak lamun robah eta nu berat. Akhlak barudak. Data di New York Times 45% sekarang anak itu dia itu adalah depresi, gangguan pembelajaran. Wah, ini luar biasa, ya. Sampai anak tantum hampir 35%. Terjadi peningkatan anak tantum. Itu di New York Times itu. Hasil daring. Jadi yang harus dikhawatirkan itu apa, Bu? Iya. Mudah-mudahan kita berdoa ya, kembali dibuka kembalilah. Normal kembali. Ibu-ibu ge da katinggal di dieu, alhamdulillah nya. Nu di malaskerna ge geus pabeulit, aya nu dina beheung. Aya nu nolol irungna teu pararubuh ieu teh. Da panya naon sababna heuda? Kumaha atuh duka standar naon ieu teh? Standar WHO henteu ieu teh Bu. Standar puskesmas henteu. Coba geus Ibu. Ari dina beheung nutupan naon? Tapi da emang atos kieu Bu. Jadi apa? Iyalah, udah bahagia. Yang kedua ya. Agar muslim kuat yang kedua adalah apa? Ar-rajulu 'ala dini khalil, falyandur man yukhalil. Kata Rasulullah, siapkan Anda dengan siapa bergaul. Karena pergaulan itu akan membentuk karakter kita. Kalau kita bergaul dengan orang-orang yang selalu memberikan sebuah kelemahan, ya kita lemah. Tapi kalau kita selalu bergaul dengan orang-orang yang memotivasi hidup kita, maka kita akan termotivasi hidup. Jadi kata Nabi, tingali urang gaul jeung saha, maka pola pikir bakal bergaul dengan siapa pola pikir sama Pak. Karena ar-rajulu 'ala dini khalili. Sampai kata Nabi, beragamanya manusia pun tergantung pergaulan dengan siapa. Kata dengan tinggal Bu, jalmi we salat beda-beda, kumaha gaulna jeung saha. Nya. Orang saja berwudu saja sudah berbeda. Kenapa? Tergantung dia bergaul dengan siapa. Makanya Rasul menyampaikan, kalau muslim yang kuat, lihatlah di mana dia harus bergaul. Ibu ngariung jeung nu soleh bakal soleh. Bapak ngariung jeung nu bager bakal bager. Tapi ngariung jeung nu jahat, minimal teh jahat ge urang pikiran bakal sarua. Mata lamun aya tulisan di alun-alun, awas copet kumaha nu maca eta teh Pak. Nya, kumaha nu maca. Lamun dibacana ku copet bakal hati-hati kumaha nyopet. Tapi lamun dibacana ku urang anu sieun kacopetan, urang ge bakal hati-hati. Jadi pak hati-hati duanana da kumaha nu maca. Nah, begitu. Sama juga. Lihat Bu, ada spanduk, merokok membunuhmu. Ya, iya. Merokok menyebabkan kanker, impoten, penyakit jantung. Moal aya Pak, hiji perkara anu diterangkeun panyakitna double kabehanana iwati rokok. Areureun teh ngararokok. Areureun ngararokok? Henteu, da di dinya lagi gampang. Merokok membunuhmu, bukan membunuh saya. Begitu. Tuh, kan jalmi mah enteng gitunya. Nah, malahan saya pernah ngobrol dengan enggak disebutin ya dokternya. Dia ngobrol, "Ustad, nu panjang umur masna nu ngarokok anu ngarokok tapi tarang ngaluarkeun modal. Sok panjang umurna." Jadi ngiring ngarokok tapi tarang ngamodal Pak. Aya ngerokok ngagoler milu, aya rokok ngagoler milu. Naon sababna? Karena dia lebih bahagia. Kenapa dia bahagia? Kan sabab teu ngamodal tapi milu ngarokok. Tah eta teh sok rada panjang umurna nu kitu teh. Saperti ibu-ibu nuju botram. Tah anu bahagia nu mana? Nu ieu nyanak sangu, nu ieu nyanak tahu, nu ieu nyanak tempe, nyanak sambal, nyanak ieu Bu asin. Aya ibu-ibu nu tara maona naon tapi milu dahar, kan ieu nu panjang umur. Ya, sabab karena dia bahagia. Nyatu bahagia atuh teu ngamodal milu dahar. Nah, mata kudu pinter-pinter hirup. Nah, jadi yang kedua adalah ar-rajulu 'ala dini khalil. Ya. Ar-rajulu 'ala dini khalil. Artinya, bapak-bapak, ibu-ibu, bergaulah dengan orang-orang yang akan menguatkan kita, yang akan memotivasi hidup kita lebih bagus. Ya. Bu, abdi teh sanatos 3 dinten teu teh satuan. Cek si ibu teh, abdi mah 4 dinten atau saya beres sama Bu. Tadina ngobrol ka dieu teh sugan we dimotivasi. Tadi teh ngaton, ibu mah 3 dinten abdi mah 4 poe. Nah, jadi nanti orang itu udah kelihatan. Orang itu sudah kelihatan. Yang kedua adalah itu.
saya bergaul dengan orang-orang yang lamun ngobrol ngeunah kana hate. Tinggal Pak Imam Al-Ghazali, beliau mengatakan, carilah teman yang apabila ngomong dia mengarahkan pada tauhid. Carilah teman yang apabila Anda berdosa dia sudi untuk memperbaikinya. Dan carilah teman apabila Anda kesusahan dia ikut membantumu. Itu kata Imam Al-Ghazali. Itu yang kedua. Yang ketiga, supados kuat atau lamila meeting ya punya Pak, tong lamila meeting. Jam 10 beres. Nya. Lami ge ari teh asup kana otak mah keur naon? Mending sakedeung we tapi arasup kana otak. Anu leuwih lieur mah nya sakedeung nya teu arasup. Yang ketiga apa? Tuba liman hudiya ilal Islam wa kana aishuhu kapapan wa qanaan. Agar kita ini kuat, kata Rabi, tuba liman hudiya. Berbahagia orang yang mendapatkan hidayah dari Islam. Wa kana aishuhu, dan hidupnya dia itu tidak berlebihan. Cukup apa yang Allah berikan dan cukup yang Allah sudah tetapkan pada dirinya. Bakal kuat Pak Muslim. Muslim anu lemah naon? Anu hayang kabitaan bari manehna teu mampu sakitu. Matong loba kabita. Lamun batur ganti mobil keun bae atuh. Doakeun we. Tah urang ke bisa naon? Batur meuli kipas angin, urang nu panas tiris geura. Nu asup anginna. Nya atuh lemah kitu mah. Karena apa? Karena Anda tidak kafapan wa qanaan kata Nabi. Harus kafapan wa qanaan. Itu artinya apa? Udah. Sabab naon? Pak, saur Rasul, jelema nu sok ngabanding-bandingkeun jeung milik dirina, eta teh jelema bakal lemah sakitu we. Lemah itu. Karena dia tidak muncul percaya. Ya, tidak muncul percaya. Kan Bu, batur ganti naon? Batur namahan imah, keun bae itu kudu kabita. Naon sababna? Da Allah mah apaleun lamun urang dibere can tantu sarua jeung itu. Saya sampai pernah Bu syukuran itu, dia bikin rumah 1,5 hektar itu. Saya ngomong begini, Pak Haji, sigana sim kuring mah moal kabedag nyeun imah kieu, lain moal kabedag meulina, moal kabedag ngurusna. Kenapa? Karena tidak mudah. Makanya kata Rasulullah, yang paling kuat adalah ketika dia kapap wa qanaan. Udah, nanti juga kuat sendiri. Dan itu akan menguatkan mental kita. Tah anu garing teh ieu, di mana batur naik, urang encan ngering kana hate, jadi we capek. Betul kan? Ya sok ku Bapak, karaos. Atuh cenah pada saruanya di dinya ngajar. Nah itu geus boga mobil, ari ujangna kerek motor keneh. Tah tidinya capek mulai, lemah. Akhirnya apa? Dia tidak percaya diri. Dan muncullah hasud dalam dirinya. Catat oleh semuanya, yang menghancurkan umat itu cuma satu, hasud. Lamun jelema geus hasud moal maju, dina maju nage bakal ririwit sakitu we Pak. Ririwit ku hasud mah. Nya Ririwit teh naon? Teu kaup cager. Teu kaup cager gering deui, teu kaup cager gering deui, teh ririwit ngaranna. Makanya kata Rasulullah, cukup wa kana aishuhu kapapan wa qanaan. Udah itu, nikmat sekali. Alhamdulillah ya. Aya ustad maju doakeun, alhamdulillah ustad. Ustad cing majengnya, tapi aya anu maju jol. Nyoh hate teu geuna. Nah, hanya pada sarua di dinya diajar. Padahal universitasna saura cenah. Padahal dosenna eta keneh. Nah nu ieu maju, nu ieu henteu. Di sini mulai. Ibu, Bapak tahu enggak kenapa Nabi Yusuf maju? Dan saudara-saudaranya dia lemah. Karena saudara-saudaranya hasud kepada Nabi Yusuf. Nabi Yusuf nama kalem we, nepikeun ka jadi pamimpin. Karena apa? Karena Nabi Yusuf aishuhu kapapan wa qanaan. Tah sakitu Bu di simkuring ieu mah lain ngaji lah, ngobrol we nya. Ibu aya 4 poin nomor 3 eta. Tong ngabanding-banding hirupnya bisi capek. Sakitu we. Terus cenah tingali batur mah rek tempat ibadah teh cenah garaya cenah didarasi. Nari umat Islam tingali. Cana naon geus disalahkeun. Cana naon geus disalahkeun. Kita mah Bu berbeda. Tidak ada apa ajaran yang paling hebat. Urang mah asup ka zaman wae tinggali diatur jeung naon jeung sukuna.
Orang masuk zaman harus kaki kiri, orang keluar zaman harus kaki kanan. Ada gak yang lain diatur sampai nepikeun ka suku-sukuna? Islam diatur. Ya, masuk masjid kaki kanan, keluar masjid kaki kiri. Eta ge nu inget. Anu teu inget mah kitu we pabelit. Ya model kajaman bunya kaki kiri teh apabila doanya inget. Lamun doana geus teu inget mah moal mikiran suku. Sakapeung asup kajaman teh ngagajeleng tah. Karena apa? Ya karena itu masalahnya. Ini Islam udah ngajarin yang benar kepada kita. Makanya kuncinya yang keempat adalah apa? Udkhulu fisilmi kafah. Lamun ngajarkeun agama teh cing sampurna, ngarah kuat, nah habat lemah, da atuh saeutik nya dipilihan, nu ieu dilakukeun, nu ieu henteu. Nu ieu dipilihan, nu ieu teu. Makanya Rasul mengatakan, awwalu ma yanzi'u minal Islam al-irsu. Yang pertama kali akan copot dari umat Islam apa? Bab waris. Tinggal, Bu. Ya, budak keluar kuma Allah. Rek lalaki rek awewe, tapi bro boga harta begitu lahir teu bisa diatur ku Allah. Anger we, teu ngeunah. Budak lalaki kudu leuwih gede tibatan awewe teh. Indungna jeung bapana jol kieu we. Keun bae da budak mamah keneh, teu kudu dibeda-beda, tingali. Pan kaluarna ge lain ka hayang urang. Nah, begitu maot diatur ku Allah jadi embung. Ti dieu pangawitanana. Makanya udhulu fisilmi kafah. Rek kuat kumaha Islam, diatur ku Allah wae teu bisa. Tungtungna kumaha urang bagikeun we harta teh memeh maot kabehanana lah, ngarah teu ribut da budak urang keneh. Berarti Anda tidak percaya dan tidak siap membentuk anak yang soleh. Orang yang hebat itu adalah apa? Apabila dia melahirkan anak dan anaknya ketika ditinggalkan siap diatur ku Allah. Tapi lamun jawab kieu, Pak, bagikeun teh ayeuna harta teh naon? Bisi barudak pasea, berarti ibu tidak berhasil didik anak. Bapak tidak berhasil mendidik anak. Begitu aja. Itu jawaban simpel. Tah Bu anu hebat mah kumaha? Begitu dia mau meninggal dunia, jang kadenya ya keur ujang bagianana sakieu dina Quran satengah, keur eneng sakieu. Siap teu? Lamun budak ngalawan, berarti ieu budak can siap narima syariat Islam. Udah gitu aja. Allah kita udah diatur, Pak. Yang seperti itu. Makanya awwalu ma yansyu minal Islam al-irs. Yang pertama kali copot dari umat Islam bukan apa-apa, bab waris. Sabab naon? Tong boro-boro batur Pak bab waris mah. Umat Islam wae hoream diatur ku Allah. Sim kuring kantos dipiwarang ngitung. Pusar cenah pangetangkeun sabaraha hartana 5 miliar. Ieu cenah ribut wae cenah. Pangitungkeun geus diitung teh numutkeun Al-Qur'an. Teu beres we angkat. Keukeuh we. Nah cenah jadi kieu urang ganti ustad atuh. Hejung seng teh lamun aya ustad nu beda berarti Qur'ana nu bedanya. Ganti ustad sami cenah. Udah sarua da Qur'ana kitu. Ganti ustad ari budor nar haleupeun sim kuring eta ngabagi waris, sugan terek ngamplop gede. Nya ari waris 5 miliar digali teh jarona 50.000 asing teh hoream. Nya sugan terek merena 50 juta ari teh dengan 50.000 geura. Anas lieur ngitungna gerajunya. Tah gitu. Makanya ibu bapak ini kunci dari kita. Awas Bu, ini hati-hati sekali. Udhulu fisilmi di helm ka jalan nisieun budak anak neng di helmnya bisa ditewak geuwat budak teu di helm Bu di helman bari helm 3 kilo budak keur bulu keur ieu ge racucut ge baseuh di helm plus gitu beres sieun budak ditewak tapi budak ka jalan pedah geus disampo teu make tiup kalem we. Kalem. Bunda nggak apa-apa nggak dikerudung, nggak apa-apa. Itu kan masih basah rambutnya. Tesieun ku Allah maka. Tinggal di helm masieun. Padahal aya tiung 3 kilo. Moal aya tiung 3 kilo bari nage. Tiung mah sabaraha paling 2 gram, 5 gram, tapi ternyata berat. Nomor 4 kata Nabi, kalau ingin kuat, udkhulu fisilmi kafah dalam Al-Qur'an. Total. Minum saja diatur oleh Islam. Awas. Urang mah kudu beda Pak. Naon sababna? Umat Islam mah nginumna wae kudu panangan ka tubuh. Dan Rasul mengajarkan jangan dengan tangan kiri dan jangan berdiri. Tapi hiji waktu mah urang tinggal diunang kaonangan. Rek tuang jeung ngaleut eueuh kursi. Urang ge Islam dirumpak. Akhirnya apa? Kita sudah tidak malu padahal gelarnya banyak, tapi tenpon nginum mah kieu.
ditaros teh haji. Ya Allah, mau kuat gimana? Gitu saja udah lemah. Seperti itu saya udah lemah. Islam tinggal cali, make bismillah. Saur Nabi, tah katingali. Ku kitu ge beres, Pak. Jo katingali jalmi teh sieun. Wah, ini minumnya saja, makannya saja ini teratur. Menurut ajaran hadisnya, ini udah tahu. Tapi lamun aya nginum nawaki, dahar nawaki, udah orang udah gini. Eueuh nanaonna. Begitu. Walaupun dia itu mungkin belajarnya tinggi. Begitu? Ya. Jadi kesimpulannya 4 poin itu. Kalau muslim ingin kuat, maka 1 waqafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa fi kulli masami'a. Yang kedua ar-rajulu 'ala duni khalil. Yang ketiga tuba liman khudiya ya li ilal Islam wa kana aisu kapapan wa qanaan. Yang keempat udkhulu fisilmi kafah. Saya kira itu Ustaz lah. Jangan terlalu panjang lah ya. Jazakumullah khairan kepada Ustaz Ucu Nazuddin yang telah menyampaikan ilmu tausiah kepada kita ya terkait muslim yang kuat, 4 poin yang harus kita catat. Untuk selanjutnya kita masuk kepada sesi tanya jawab Ustaz. Jadi ada 2 sesi. Sesi pertama dipersilakan kepada yang hadir di Masjid Al-Azhari, sesi kedua kepada yang mengikuti via Zoom. Jadi pengajian kita dilaksanakan hybrid Ustaz. Ada yang offline, ada juga yang online via Zoom, ada juga yang menyaksikan dari YouTube secara live, ada juga yang dari Instagram. Jadi untuk sesi pertama untuk jamaah yang hadir langsung di Masjid Al-Azhari dipersilahkan 3 pertanyaan dulu. Mangga silahkan angkat tangan Bapak. Dipersilahkan namanya disebutkan, dari mana juga disebutkan ya. Panitia bisa dibantu mic-nya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Abdul Aziz, alamat dari Pongkaan. Pertanyaannya Pak, kalau jam muslim jamiah masuk muslim yang kuat Pak? Kenapa? Muslim yang berjamaah, yang berjamaah itu masuk muslim yang kuat Pak? Ya, hatur nuhun. Terima kasih kepada Bapak Abdul Aziz. Selanjutnya dari Ibu, mangga Bu, mic-nya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Ibu Tati dari Kasih Seribu Wetan dan Alhamdulillah. saya ingin ditanyakan bahwa manusia itu adalah tempatnya salah dan berbuat hilang gitu Ustaz. Nah itu menimbulkan kegelisahan, kadang-kadang juga tidak mendapatkan solusi sehingga kegelisahan itu muncul. Ini yang ditanyakan adalah bagaimana tips untuk mendapatkan solusi dari kegelisahan itu sendiri. Itu saja Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hatur nuhun. Terima kasih Ibu. Selanjutnya silakan Ibu yang di tengah, mangga berdiri Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Peggy dari Majelis Taklim Al-Mubarok RW 13. Bagaimana cara menghadapi orang-orang yang hasut? Terima kasih. Satu lagi dari bapak-bapak biar pas bapak dua ibu dua. Ada dari bapak-bapak? Kalau tidak ada, langsung saja Ustaz ya. Sesi pertama dari Pak Abdul Aziz tentang apakah muslim yang berjamaah itu muslim yang kuat. Kedua, bagaimana solusi dalam masalah kegelisahan. Ketiga Ibu Deti ya, tentang bagaimana menghilangkan hasut ya, tips atau ya trik-trik. Mangga Ustaz, ya silahkan. Karena bahasan kita kali ini membentuk pribadi.
kalau dibentuk kelompok muslim yang berjamaah itu lebih kuat. Tapi secara pribadi 4 poin tadi. Tapi kalau secara berkelompok ya tetap harus ada di dalam satu ikatan. Kenapa? Kan ada kata Rasulullah, Muslim yang satu orang itu kan lebih cepat untuk dimakan dibandingkan dengan dia berkelompok. Kalau di dalam konsep organisasi gitu kan. Tapi kalau kepribadian seperti itu. Secara pribadi dulu, karena yang problem yang paling banyak itu sebetulnya bukan di kelompok, di individu ini, Bu. Di individu. Saya ambil contoh yang tadi aja, Bu ya. Urang kaganggu ku informasi we da jual harorea naon ge nya. Nya, gitu. Jual harorea we naon. Kade punya ieu ulahkan eta ulah bebas teuing. Ieu teh masih kana ieu jatang kade teh teng gitu kan. Itu luar biasa. Ketika diisolasi berjamaah itu lebih kuat. Tapi begitu diisolasi sendiri itu lemah. Anu di ICU rata-rata beda jeung anu dirawat ngariung sakitu we lah. Nya. Di ICU sendiri gimana? Itu luar biasa. Kalau tidak ada bimbingan itu luar biasa. Jadi begitu ya. Ilustrasinya seperti apa? Seperti tadi. Cara kelompok. Kedua, Bu. Gampil. Margi kudu digampilkeun penyakit jiwa mah. Lamun dihesekeun hese. Ya. Tidak ada obat kegelisahan dan depresi di Quran kecuali surat Wadduha. Saya udah bikin tulisan. Wadduha ini obat depresi itu. Obat gelisah, obat kecewa hidup. Itu adanya di Wadduha itu. Sok graos Wadduha. Wadduha walaili dan saja mawadda'aka rabbuka wa ma qala. Orang gelisah itu karena merasa dilupakan Allah. Mawadda'aka rabbuka wa ma qala. Kan ini pernah terjadi kepada Nabi. Dia merasa ditinggalkan oleh Allah. Mawadda'aka rabbuka wa ma qala. Akhirnya gelisah beliau pada waktu itu. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Karena apa? Visi akhiratnya enggak ada orang yang gelisah itu. Jelema nu loba gelisah mah visi dunyana dominan. Visi akhiratnya enggak ada, lemah itu. Jalmi nu akhiratna kuat moal. Tenang we, Pak. Nya, bade dikumaha ge, Bu. Sampai mau tahu Malay Mondru? Malay Mondru terang? Ibu terang Malay Mondru? Artis nu panggelisna sadunya. Iya, dia minum racun gitu. Kenapa dia minum racun? Karena dia tidak mau dia tua. Karena dia disebut artis paling cantik. Akhirnya dia minum racun. Karena dia tidak mau tua. Nah, berarti apa? Udah kejawab. Artinya sudah tidak ada visi akhiratnya apa. Ya, urang mah kieu we. Saayana we urang mah nya. Bae da we nu milih. Nya, we nu milih saayana we. Keun bae batur glowing urang ngagulawing. Da beda saeutik atuh udah biayana gede atuh. Nya itu mah wedakna we 13 juta, urang mah wedak nu 5.000 nya wayahna saayana. Ya, mawadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Nah, itu terapi semua itu. Itu terapi untuk orang-orang gangguan jiwa. Ya, karena tidak ada gangguan jiwa yang paling kuat itu kecuali obatnya itu. Wala saufa yu'tika rabbuka fata'alam yajid kayatiman fa'awa wa wajadaka dolan fahada wa wajadaka ailan fa'agna fa'ammal yatima fala takhar. Ini terapi sosial. Wa ammasaila fala tanhar. Ini terapi doa. Jadi lamun aya jalma butuh ku urang tarima we eta teh ngobatan hate. Ya, lamun aya jalma yatim, kurang bantu eta teh ngubaran kana otak. Jadi bagus itu. Sampai nanti pama bini mati rabbika fahadis. Nikmat mana lagi yang kau akan dustakan kata Allah. Kayak diangos hiji-hiji. Ketafsirkeun di dia seueur ustad. Nya, di Unisba seueur ustad. Tah pangmariosankeun, terutama jurusan psikologis. Karena apa? Karena obat depresi di Quran sudah disebutkan, ada di surat Wadduha. Itu aja. Mudah-mudahan punya, insyaallah.
Hasud. Orang hasud ini 5.147 saraf di otaknya tidak terjadi networking. Saraf di otaknya tidak terjadi connecting. Itu orang hasud itu. Jadi saraf-saraf di otaknya teh nyararamu nu hasud. Muhun. Makanya Rasul menyebutkan yakum wal hasada, fa innal hasada yaqulu. Nah, seperti dia atau api memakan kayu bakar. Dan itu kayu bakar di sana neurotransmitter, saraf-saraf otak. Mata anu hasud mah sok panas ceuli. Sok panas ceuli Pak, kadieu teh. Jawa pararana sok teu ngeunah. Kadieu buta, nu hasud mah tinggal nya. Teng teu ngeunah ngadenge batur maju teh. Di dieu teh jo. Teng kadieu teh. Nu kadua jo, panon teh teu ngeunah. Kenapa? Karena langsung berubah ke kornea. Terjadi distorsi di kornea kalau orang hasud. Ya. Ada gangguan di kornea. Mata anu hasud mah lamun teu diubaran itu akan terjadi halusinasi. Halusinasi. Tingalian anu teu katingali katanya. Nah, kalau sudah halusinasi terjadi distorsi berarti ada gangguan di kelenjar pineal. Makanya betul. Kelenjar pineal kalau sudah terganggu, maka neurotransmitter akan rusak. Dan itu penyebabnya adalah hasud. Mata Fir'aun dibebeskeun ku Allah dina laut. Panyakitna hiji Fir'aun naon? Hasud ka Nabi Musa. Sabab teu ngeunah aya jelema nu bakal ngaganti dirina. Sakitu we. Makanya dia wah ngudag-gudag ka mana. Akhirnya dia ditenggelamkan oleh Allah. Ya. Sakitu we bunya. Ustad kumaha ngarah teu hasud? Ngarah teu hasud kumaha? Tong ngabanding-banding jeung milik batur sakitu we. Geus anu aya urang. Dek, lihat dulu ya. Si Ade itu tuh tinggal, itu kan satu kelas dengan kamu. Dia rankingnya bagus kok, kamu rankingnya jelek. Nah, itu kan. Geus dibandingkan budaknya. Coba ku ibu kabayang teh lamun sakelas ranking hiji kabehanana. Atuh kumaha bunya? Keun bagi-bagi lah. Jadi itu ya. Saya ngomong begini. Lamun jelema geus hasud, biasana bakal loba penyakit regeneratif. Naon we bakal maruncul ku hasud. Kemarin saya tangani bapak-bapak yang dia lihat istrinya arate. Jadi lamun aya bojona gegetret we. Kieu. Pak Ustad abdi mun aya pun bojo gegetret kumaha lanongna naon? Nya lanongna biceun we pamajikan sakitu we. Kapan tadi kitukannya gampilnya. Ini saya kalau lihat istri katanya gegetret di tahun sabaraha Pak Haji? Di tahun 2016. Dugikeun kain kitu we gegetret. Lanongna naon? Teu aya lanongna eta we piceun jeung teh. Atuh da abdi bogoh keneh cenah. Heuh wayahna we gegetret terus atuh cing. Nah, begitu ngobrol udah apa? Lalu dia ngomong, "Naon mimitina ti mana cing teh bisa gegetret kieu mun ninggal bojo?" Abdi teh nuju ka ondangan. Nuju bade tuang sagala dicarek. Bade nyanak gule teu kenging asam urat. Rek nyanak sate teu kenging. Sagala tungtung ngahuleng we dahar we jeung bonteng. Nya, uih we ka bumi, di ka bumi teh langsung ditensi darahna 180. Cek bojona teh, "Papa, pan tadi teh kumaha teh sagala dicarek teh ngeuli darah naik 180." Jawabanna naon? Da kumaha rada loba dicarek jadi kesel, naik darahna. Tidinya ararat teu Bu, salakina ti 2016. Tidinya ngawitan we. Ya, jadi kadang penyakit itu bukan dari makanan, ya, kusabab eta. Sakitu we Bu hasud nunya, ya, lanongna sakitu we. Tong seueur dibanding-banding. Hatur nuhun Ustaz. Selanjutnya ada beberapa pertanyaan dari Zoom. Alhamdulillah yang hadir di Zoom ada 80 pas di 80 orang. Alhamdulillah banyak. Ada yang raise hand. Bapak Adnan Suparman, Bapak Anan Suparman. Maka Bapak Anan pada langsung maka dikit-dikit ke Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Waalaikumsalam. Ini kan berhubungan dengan materi kekuatan Islam Ustaz ini ditanyakan ada hubungan dengan makanan thayyiban. Yang itu tersirat di Al-Quran dan hadis tidak ada masalah. Jadi jika kita memakannya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Langsung aja Ustaz dijawab. Allah itu hebat Bu ya. Kalau ada makanan yang tidak sesuai dengan tubuh kita, itu dikeluarkan menjadi pembatal wudu. Ya. Jadi pembatal wudu itu adalah racun yang tidak dibutuhkan oleh kita. Mata kabayang Pak lamun jami ayeuna jadi daging kabehanana. Ya, tuang sapiring jadi daging kabehanana. Paning urang teh tuang teh 3 piring jadi daging sapoe Bu, can baso, can ngemil kabayang jelema segede angkot. Mata ku Allah teh dikeluarkeun. Kalau minuman yang dia itu syubhat akan keluar dari air atau akan keluar lewat keringat. Kalau dia minuman yang haram akan keluar dari air kencing. Kalau makanan yang syubhat akan keluar dari kentut. Kalau makanan yang haram aku keluarkan lewat toksin berupa feses. Kenapa? Karena Allah tidak akan menerima orang yang ibadahnya ada yang kotor. Kartos teh. Saya baru baca tafsir itu di dalam tafsir Imam At-Tabari. Jadi ternyata tidak semata-mata aku mengeluarkan kotoran itu kecuali karena tidak sesuai ketika dia menghadap kepada aku. Maka pembatal wudu teh kentut, air kencing, kan gitu kan? Kemudian feses. Karena itu adalah yang tidak dimanfaatkan oleh kita. Sebab mayun ka Allah mah kudu bersih. Makanya diterima ada halalan thayyibah. Engke Bu puncaknya di surga. Kenapa di surga tidak ada yang berak? Kenapa di surga tidak ada yang kencing? Kenapa di surga tidak ada yang kentut? Jadi di surga mah istri teh teu haritut. Maka ada sebuah riset internasional. Kalau suami sering kentut di depan istrinya, itu menunjukkan sudah lelah berumah tangga dengan ibu. Ya itu riset internasional. Jadi salah kita hareupeun urang teh dut eta teh geus capek jeung rumah tangga jeung ibu eta. Ya, dan itu sudah terlihat. Di Quran di surat Al-Baqarah, orang masuk surga tidak akan berdahak, tidak akan kentut, tidak ada kencing, tidak ada feses. Kenapa? Karena semua yang masuk ke dalam tubuhnya halalan thayyibah. Berarti muslim bisa kuat kalau dia itu mengkonsumsi yang halalan thayyibah, dan itu dipengaruhi oleh pergaulan. Jeung saha gaulna? Hari gaulna jeung nu karitu mah anger we, disaeutik-saeutik kayak urang bakal aya nu masuk. Kalau kita tidak kuat iman kita. Saya kira itu Pak Anan, mudah-mudahan masukannya alhamdulillah, terima kasih. Ya. Turun Ustaz, masih ada dari Zoom ini pertanyaan yang kedua dari Zoom. Assalamualaikum Ustaz, izin bertanya bagaimana cara menyikapi pergaulan saat ini di mana ghibah di mana-mana menjadi konsumsi sehari-hari sehingga menjadi gaya pergaulan baru di dunia nyata. Ghibah, masalah ghibah. Ngomongin kejelekan orang namanya ghibah. Nerangin kejelekan orang bukan ghibah gitu aja. Sok sakali deui. Ngomongin kejelekan orang ghibah. Nerangkan kejelekan orang bukan ghibah. Sok buka harti teh. Mata kalau ibu nuju ngariung, ieu keur ngomongkeun keur nerangkeun kitu we atuh. Ngarah beda. Lamun ngomongkeun ka gorengan batur mah dosa, lamun nerangkeun ka gorengan batur mah henteu. Teu dosa apa nerangin kejelekan orang lain enggak dosa. Yang dosa itu ngomongin. Naon bedanya? Beda ngomongkeun jeung nerangkeun geus sok. Kalau orang ngomongin kejelekan orang lain, itu sudah ada unsur hasud. Kalau nerangin kejelekan orang lain, tidak ada unsur hasud. Ya, iya mah nerangkeun we, ibu kadenya entong namutkeun ka ibu ieu hawatos engke ka ibu. Naon anu atos-atos ge tara mayar, ta eta mah nerangkeun. Ya. Teu naon eta mah. Anu teu meunang mah urang ngomong-ngomong we bari eueuh urusan. Yang jelema ieu teh teu aya urusan, engke urang diomong-omong ka ditu ka dieu. Itu yang tidak boleh. Mata lamun urang nuju ngariung engke tinggal jawab we, Bu ieu keur ngomongkeun batur lain keur nerangkeun kitu we. Nya, ngarangeunna kana hate. Ya iya. Nah, nanti ada lagi dalam teologis apa?
ngomongin kejelekan ataupun apa, nerangkan atau mengomongkan kejelekan orang muslim itu nggak boleh. Tetapi kalau ngomongin kejelekan orang di luar Islam itu boleh. Boleh. Naon sababna? Kan aya ku Allah diterangkeun Firaun, ku Allah diterangkeun Abu Lahab. Kenapa diomongin sama Allah? Karena dia itu tidak ada atau tidak sama akidah. Pak, ngomongin kejelekan yang tidak seakidah mah nggak apa-apa. Ya, so geranya sakedik deui sadiwan ulah kadik deui ulah loba teuy tos tong aya patarosan deui lieur ka ustad ieu. Nya, cobi geura Bu ya. Kata Rasul, kalau Anda ngejelekin, ngomongin kejelekan orang muslim, maka nanti di akhirat Anda harus diadili. Kebaikan orang itu pindah ke Anda. Kalau ternyata atau kebaikan kita pindah ke dia. Begitu kan? Kalau ternyata Anda tidak punya kebaikan, maka kejelekannya didobel buat Anda. Tapi mun nerangkeun kagorengan anu di luar Islam moal aya pangaruh. Moal pindah ka urang, ibu hayang pindah itu sok ka urang. Ya. Begitu. Enggak. Tah eta bedana. Matak di Quran tabat yada abila biwatab. Abu Lahab diomongin oleh Allah, tapi haram tidak. Oleh kita pun diterangkan oleh ustad-ustad. Kenapa? Karena dia tidak seakidah. Kalau tidak seakidah nggak apa-apa. Begitu. Ya. Saat ini ada pertanyaan terakhir. Oh ya, terakhir. Hati kepada antum, mohon ditanyakan kepada Ustaz tentang esensi fitnah. Fitnah ini. Dan apa hubungannya dengan fitnah itu membunuh? Al fitnatu asyadu minal qatli. Al fitnatu hadihi wa hiya asyirku billah. Tah ye. Boneka doll fitnah. Jelema percaya boneka aya arwahan. Itu asyadu minal qatl. Mempercayai bahwa makhluk ataupun benda mati memiliki energi. Memiliki apa? Memiliki kekuatan. Itu sudah begitu. Jadi al fitnatu hadihi kata para ahli tafsir wa huwa asyirk. Wa hiya asyirk. Dia adalah syirik. Jadi fitnah nu paling gede mah syirik ka Allah. Syirik ka Allah. Nah, begitu. Makanya Pak, di Quran ada. Mereka berkata, qalu amanna. Kemudian kata Allah, jangan menyebut amana wa hum la yuftanun. Kalau Anda belum diberikan ujian berupa fitnah oleh Allah. Itu. Nanti Bu, nanti ada ya. Saya gak akan terangin, berat ya di ibu-ibu. Lamun ibu sok ahli ibadah, sok salat, sok saum, menjaga kehormatan. Aya nu leuwih hese, taat ka salaki. Hese eta luar biasa. Nepikeun ka salaki aya kahayang wae teu diizinan ku urang. Eta teh luar biasa. Berat eta luar, eta nu beratna. Sababna taat ka salaki teh lain ukur di piwara. Kahayang salaki ge lamun teu ditedunan eta teh berat kena teh. Tan kewe eta mah diterangkeunna, bisi ngagarebeg ayeuna. Iya, Bu, betul kan? Kata Rasulullah, lamun istri hayang asup surga dari pintu mana saja cuma 4. 1, salat 5 waktu. 2, saum Ramadan. 3, jaga kehormatan. Anu kaopat, taat ka salaki. Nu disebut taat ka salaki teh lain taat kan mun miwarang wae. Kahayang salaki ge kudu diturut lamun urang bener taat. Tuh nya ngaharulang Pak. Ralawo mah cek ustad. Mama teh kan hayang ka surga, asup kana pantau mana wae nya. Di antarana nomor 4 naon? Taat ka salaki. Sok atuh. Kita bapak teh sebenarnya geus lila. Hari teh diomongkeun bisi jadi penyakit. Hari diomongkeun mamah cincin teh can ngarti ajaranana. Hayang naon bapak teh atuh cana naon geus melotot. Hari bapak teh hayang naon cenah. Nya tuh geus mau jadi teh jadi Pak. Tah katingali teh salaki teh geus sieun ku pamajikan. Geus teh jadi. Geus pas mah moal diomongkeun. Ah sok nyarios di dieu. Mama mah insyaallah. Sok mama mah insyaallah. Ya, ikhlas.
Salakin teh bener mah moal ngagebek moal sok nyarita heula we ku mangke we. Nah eta atuh nyarios nonton kitu atuh suntak-sentak. Akhirnya apa? Terjadi ningali pamajikan kitu. Nepikeun karek maotna salakina teh ngigo. Nya rek nuju sakarat ngigo. Kahayangna kerek kacemponan keur sakarat. Karek kadangu ku pamajikanana. Atuh bapa lintih harita, atuh cenah bapa teh nyarita, da ku mamah ge moal teu ditu. Ari apal kieu mah cenah bapa rek maot, mamah ge cenah heujung we cenah kitu. Akhirna teh Pak maot. Jadi eta Bu. Wah nanti itu saya baca di hadis Muslim. Itu ternyata hadis itu disimpan di dalam kitabun nikah. Iya, kitabun nikah. Dan babnya ekstrim banget, Pak. Babut ta'adudil bana. Itu berat sekali. Jadi hadis eta teh disimpan teh dina bab eta bab nikah. Atau setong waka diterangkeun. Soalnya ibu-ibu tos ngaharulang. Ya. Didoakeun ku ustad ibunya. Ibu lalebet surga kadalapan panto teh bebas. Tapi urang insyaallah minimal ku ilmu anu teras berjalan berlanjut insyaallah. Pak, Ibu sakitu ti sim kuringnya hapunten anu kasuhun. Ieu mah sanes ngaos ngobrol we lah nya. Da isin atuh ngaos di Unisba. Ieu mah ngobrol. Insyaallah mudah-mudahan cing sarehat sadayana. Ku Allah dipasihan kakiatan husnul khotimah. Oge urang sadayana dikempelkeun di tempat anu barokah. Insyaallah Bu, Indonesia akan kembali normal dengan doa-doa kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.